Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kasadayana. Ayeuna teh wanci tos nandak tos waktu teh jam 6 langkung 2 menit cenah nya. Wanci nandakeun carangcang tihang gitu tah. Kitu cenah saderek sadayana. Yuh, ka mana jang? Ah, lantrak lintrik we bah. Naon? Pagawe listrik sabaraha gajina jang? Ah, teu pararuguh ting. Sabaraha? 70. Kawin we atuh ka anak abah. Teu hararayang ting. Nah beuh wayang, nah beuh wayang we atuh jang. Dasar aki-aki torek. Heueuh wayang mah golek jang. Dasar aki-aki lebekeun maung. Insya Allah aki ge naik ke panggung. Huh, dasar nurus tunjung. Tah kitu cenah para desa saderek sadayana ya. Aya angin ngahiliwir. Ah. Nah, kitunya. Ieu di kawasan jalan anu membentang ieu teh nyaeta membatasi Desa Mekarsari sareng kadi masuk ka mana tah, kadi mah tah sok ka mana. Upami ka dieu mah Mekarsari membatasi Kecamatan Cianjur sareng Cugenang gitu nya. Itu hayu ah saderek sadayana.